salam didoakan balik sing mawa jome. Tidak emang. Mohon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ahli sidqi wat tuqa, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Al-ayat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Wa qala al-ulama i'lam anna Allah ta'ala akrama nabiyyahu sallallahu alaihi wasallam bil isra'i wal mi'raji. Wa qala Syekh Ibn Malik fi kitabihi wa rubbatun fil khairi khairun wa amal birrin yazin wal yuqas ma lam yuqal. Puji nu sampurna urang sami-sami haturkeun kasat Allah azza wa jalla. Salawat mi wasalam ay makrunan bitazim. Urang sami-sami pamudah-mudahan ya Allah ditetapkeun dicurahkeun ka junjungan alam urang sadayana nyatana habibana wa nabiyana kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka keluargina para sahabatna, para tabi'in tabi'in, dugi ka ummatna sampai akhir zaman. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dukalintang puji simkuring dihormati para alimil ulama, para kiai, para ajengan. Oke, tehilap aparatur pemerintahan dari atasan sampai bawahan, Bapak RW, Bapak RT Palurah manawi aya. Oke, tehilap para jamaah baik bapak-bapak, ibu-ibu, santriawan wa santriawati, juga tidak lupa para pemuda dan para pemudi, wa khususan para tamu undangan yang senantiasa hadir pada malam ini. Mudah-mudahan sadayana aya dina ridhona Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Siap ngaji jeung disimkuring sampai jam 4 subuh. Siap kaburangan moal. Kaburangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Malam ini malam istimewa. Kenapa disebut malam istimewa, Pak? Sebab wengi ayeuna urang sedang memperingati orang yang diistimewakan Allah Subhanahu wa taala. Siapa orang yang diistimewakan tersebut? Yakni habibana wa nabiyana kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan usabab ngamuliakeun orang yang diistimewakan Allah, kabeh nu hadir sing dipaparinan kaistimewaan ku Gusti Allah, sing dihampura dosa ku Allah, naon bae hajat-hajatna sing dikabul ku Allah, kenging kabarokahan dina bulan Rajab anu mulia ieu, kenging kabarokahan dina bulan Sya'ban sareng urang didugikeun ku Allah Subhanahu wa taala kana bulan Ramadan anu mulia. Hasil maksud dihampura dosa ku Maha Kawasa. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa khususan dimuliakeun puji simkuring para panitia, sebab ieu acara tabligh akbar tidak akan pernah sukses kalau tidak ada panitia. Betul tidak? Lain panitia hungkul warga masyarakat kampung Parigi Ciorai, leres
Berapa bulankah persiapannya? Berapa minggukah persiapannya yang ini luar biasa? Pengorbanan anak di naungi ayeuna mugi asing dibalas ku Gusti Allah dengan balasan yang berlipat ganda. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Doakan atuh kiaina sing sehat. Aya kiaina aya. Kiai Bujang aya, kiai-kiai nu sanes aya. Sebab sampai ngadoakeun nu sejeger kiai na heula doakeun. Da urang teh butuh kasaha? Kaki ka kiai mun urang maot diurusan ku saha? Ku kiai dimandian ku saha mun maot? Dimandian keur waktu hirup. Ku kiai ku sorangan. Da can modar meureun atuh. Sakali dia mun urang maot dimandian ku kiai nepi ka dibungkus ku kain kafan ku kiai dihadiahan ku kiai disolatan ku kiai digotong ka kuburan ku kiai sia eta mah nyiksa tuh segala rupa ku kiai. Mana doakeun kiai sing sehat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah nu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Yang jauh berbagai macam jenis jauh aya. Aya cai oge aya, cuena aya apa? Ditalar apa mah. Ya subhanallah berjibaku demi terlaksananya suksesnya peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, bahagiakah Anda? Saya sangat bahagia. Ibu-ibu di jalan belaan ngilu hadir, bapak-bapak kompak hadir, santriawan wa santriawati hadir, termasuk PNL alias pemuda Nongtoteho hadir. Saya bahagia, tapi oge aya sieuna puting ayeuna kompak rame memperingati Isra Mi'raj subuh berjamaah. Rongkol kalama waringa garoan. Insyaallah yang mau ada demanya alhamdulillahirabbil alamin. Sesuai dengan doa yang dipanjatkan oleh Rasul, doa anu senantiasa dikumandangkeun diucapkan ku Kangjeng Rasul. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna wa hasil maqasidana waghfir lana dzunubana wa hasil maqasidana. Mugi Gusti ngaberkah dina Rajab sareng Sya'ban. Mugi Gusti ngadongikeun kana bulan Ramadan. Mugi Gusti ngahasilkeun kana pamaksadan abdi. Amin ya Allah ya rabbal. Doa Rasul, Allahumma barik lana fi Rajab. Ya Allah, berkahkan kami di bulan Rajab. Kenapa Rasul berdoa berkahkan kami di bulan Rajab? Karena bulan Rajab bulan istimewa. Bulan Rajab adalah bulan di mana bulan tersebut di antara bulan yang dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Bulan Rajab bulan ampunan dosa. Bulan Rajab setiap manusia warga parigi Cimahi ketika nyuhunkeun ka Gusti Allah atas hajat-hajatnya, keinginannya, cita-citanya, insya Allah di bulan Rajab urang doa dikabul ku Allah. Amin. Bulan Rajab di mana pada bulan tersebut terjadi peristiwa besar dan bersejarah, peristiwa dahsyat yang tak peristiwa di Isra sareng di Mi'raj kana Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mudah-mudahan kampung Panigi Ciorai sing dibarokahkan ku Allah. Apa itu barokah? Saur ulama yang disebut dengan berkah adalah subutul khair fi syai'in, tetapna hiji perkara, tetapna kebaikan di hiji perkara. Lamun yang kampung geus dibarokahkan ku Allah Subhanahu wa taala, insyaallah musibah jauh, penyakit jauh, usaha dekat gitu, piraku usaha jadi minu jauh. Sekali deh tukang tani capek barokah gitu, terus tukang ojek ngajegang gitu, senajan bari ngajegang ya barokah ya, sedikit aja hasil uangnya, tapi ternyata penyakit corona, koredas ayah, koredas ayah, jabaku corona, jabah harga naik, minyak naik, harga beas naik, gas oge naik, Ustad Ujang naik, kiai oge. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Ketika Allah menurunkan berkah ke warga kampung Panigi Ciorai, insyaallah corona mau datang ke urang, amin. Bahkan setelah corona muncul virus yang baru, muncul virus Omikron. Virus naon teh? Omikron. Bahkan aya prediksi geus muncul virus Omikron, muncul virus baru Politron. Namun cenah Ustaz, kusabab corona TV Politron jadi dijual jang meuli beas. Aya begitu di dia aya. Lantas Ustaz, ibu-ibu, bagaimana cara supaya kampung ini jadi berkah? Supaya kampung ini jadi barokah? Allah Subhanahu wa taala ngajawab di Al-Qur'an. Saur Allah di Al-Qur'an, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man amila amalan salihan min zakarin aw unsa fahuwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Masuk barang 1, 2, 3. Man amila amal kedua diwakilan baca Abu Pak Ustaz. Man amila amalan salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun. Sasa jalma yang senantiasa dia beramal saleh, ari ieu rajaban ngariung kieu amal saleh sanes. Nuar cau jang rajaban amal soleh sanes. Dan kali jika ieu cau jadi cau deleh. Di toel. Kira-kira jadi cau deleh mah geus jajakeun dari itu bapak-bapak. Alhamdulillah. Heureui kita tong dianggapkeun. Heureui atunya. Magoreng ranginan amal soleh. Iuran amal soleh. Rajaban ieu iwan teu. Kudu nantep amal soleh sanes. Amal soleh jadi lain sholat hukum, memang sholat ekono amal soleh kewajiban, tapi rajaban amal soleh, luar jauh amal soleh, goreng ranginan amal soleh, ngopi ari bari ngaji mah ngopi betul tidak? Kumaha lamun ngopi bari main gapleh nepi ka kebenaran teh sholat subuh amal soleh sanes. Ustaz cenah wios abi hadir ngaji bari ngopi mana da cenah abdi mah sok aku nunutan sok aya panjaman model kitu aya aya deui protes Ustaz cenah abdi mah da punten sanes abdi alim hadir ngaos cacak abdi mah cenah bari ngopi ge sok nunutan keneh akan lamun ngopi nunutan keneh eta mah kopina tong seduh kopina tong ditinju terus udah dijumakeun cenah Ustaz kopina pese kungkul pangpurulungeun kana socak bapak-bapak. Kira-kira tuduh kene moal
Kusat cenah bima tuluh kene mon tuluh kene kopina tong dipurulukeun tong ditinju bukakeun turuk termos di jero caina aya cai kacida panasna dina jero termos banyurkeun kana bata musia. Milo balasan wae hadir ngaji teh. Tapi alhamdulillah yang namanya kompak halal hadir. Alhamdulillah. Kira-kira lamun waktu mingonan pinuh model kieu aya teh aya di dieu. Lamun mingonan pinuh model kieu teh. Jujur pinuh model kieu teh. Da geuning ayeuna mah pinuh. Aya jomet. Keun teu sawios. Alhamdulillah. Da urang kecinta ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man amila amalan sholihan, barang siapa yang dia senantiasa beramal soleh, min dzakarin di golongan lelaki, au unsa ataupun dari kalangan perempuan, bahwa mukminun didasari kemudian dia iman kepada Allah, fala nuhyiyannahu hayatan thayyibah, maka eta jalma ku Gusti Allah dijanjikeun bakal dibere di paparinan nyaeta kahirupan anu sae, kahirupan anu bahagia dunia jeung akhirat. Alhamdulillah. Wing rek naros hoyong teh bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah pemuda bahagia dunia akhirat. Hoyong teh osok nurut ka kiai di tamingona dararatan tara. Osok nurut ka kiai salat berjamaah tara. Eta geuning. Nah, bagaimana Ustaz caranya supaya kami mendapatkan kehidupan bahagia dunia dan akhirat? Ieu pesan Isra Mi'raj. Kuncina tadi teh lobakeun amal soleh. Da hidup dalam dunia teu cukup neangan jang ngejo unggul, tapi kudu dibarengan jeung ngaji. Ngejo ongkoh ngaji oge. Satu kompak, 2 3. Ngejo ngaji oge. Ngejo parab naon ngejo? Parab hayam. Ngejo teh parab awak, ngaji parab akhlak. Jami ini isu paling penting ayeuna neangan naon tah? Neangan naon? Neangan parab. Neangan duit. Bahasa kalau tahu lah namanya paribasa ngaji jeung ngejo. Ari ngejo parab awak leres. Ayeuna urang pek hadir di dieu ngupikeun kana panaosan, mubalina ceramah sajam sampai sajam setengah, pek teh disuguh andar, kira-kira mubalina daekeun deui datang moal lamun di mana. Wah, sok sukudon moal teh ibu-ibu. Insyaallah nya leres teh. Da urang hirup di alam dunia butuh duit, iya. Ini isu paling penting. Nu ngojek aya, tani aya, nu jadi guru aya, nu bisnis aya, nu usaha aya, nu ka kota aya, di kampung bae aya, butuh kana duit. Terus tukang tani neangan duit, tukang ojek neangan duit, terus naon deui? Tukang lari angkot neangan duit, tukang warung dagang neangan duit, ajengan kiai urang penting dakwah naik panggung turun panggung neangan. Mana kakak teh neangan duit, neangan doa gitu. Mau duit kan ngomong duit kasar. Neangan do, wing datang ceramah ka dieu hayang amal. Nyeri hati amplop. Wing mah dibere syukur sabada teh da amplop lagi geus diheula dikeuna. Alhamdulillah. Aya kitu di dieu mah rek ngaji dibere amplop ajengan teh diheula didatangan ka imah. Wing teh jadi pikir sieun teh jadi bersih gering gini. Alhamdulillah datang ke dia dengan lancar sehat walafiat. Alhamdulillah. Lamun ngomong ibu-ibu bapak-bapak di simpuring ka dia neangan duit, uing mah teu rumasa leungit duit, jangan neangan duit. Urang butuh kana dunia, butuh mah. Ini isu paling penting, jangan ngejo. Tapi catat, manusia tidak butuh hanya ngejong saja, laras. Manusia mesti hidup seimbang. Makanya dalam doa di Al-Quran, Rabbana atina wakina dari sana karena lagu nama kata
cenanya. Ini apa cenah Ustaz? Ustaz gaul. Alhamdulillah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nyuhunkeun hayang bahagia di dunia, oge hayang bahagia ayeuna salamet di akhirat. Pan eta makana kudu ngaji. Ngaji para akhlak, ngejo para awak. Lamun jalmi ayeuna ngejo hungkul nanalkeun ngejo, tapi ada jalmi tara daek ngaji maka sasar. Lamun jalmi ayeuna ngaji hungkul tapi ayeuna teu neangan jang ngejo lapar. Nu leuwih parah ngaji tara ngejo oge modal. Setuju tak? Makanya didoakeun barokah Rajaban, tukang tani nu aya di Ciporai paring sing barokah. Amin. Amin. Sing sarehat sarena panjang umur. Amin ya Allah ya Rabbal. Hayang panjang umur hayang. Hayang sabaraha tahun? 700. Waduh. Batur geus pararae akan sorangan di luar dieu. Allah ya Rabbana ya Karim. Kunci orang bahagia sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Jalma kudu daek ngaji. Makana penting urang ena ngaji. Ngaji naon cenah Ustaz? Memperingati Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sahur Imam Ghazali golongan manusia aya 4. Nu kahiji aya sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Ayo golongan jalmi anu bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Nu kadua aya golongan jalmi sa'idun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah. Di dunia aya eta jalma blok dijuru blok dipantau, si jam di pipir, si jam di kalang, si jam di kolong lubak di kebon lebak tekal bau pamajikan denok bakal dicolok bau bakal. Tapi sayang eta jalma cilaka di akhirat. Aya saur Imam Ghazali. Nu katilu syaqiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Di alam dunia eta jalma balangsa, bahkan dahar icuk dahar colen dahar icuk henteu. Tapi masya Allah ketika eta jalma maot sa'idun fil akhirah, bahagia di akhirat. Nu parah nu kaopat saur Imam Ghazali syaqiyun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah. Cilaka di dunia, nauzubillah, oge cilaka di akhirat. Rek milih nu mana? Rek milih nomor sabaraha hiji? Nomor sabaraha hiji? Bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Makanya Quran memperingati Isra Mi'raj, ambil hikmahnya. Kenapa Rasul di Isra dan di Mi'rajkan? Jawabanana kusabab ieu teh salah sawios cara pikeun ngabubungah Kangjeng Rasul. Sebab Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna sateu acan di Isra jeung di Mi'rajkeun ku Allah. Sateu acan aya diangkat ka langit bertemu dengan Allah. Sateu acan aya dilempangkeun ku Allah di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Di Masjidil Aqsa ka Sidratil Muntaha. Rasul teh ayeuna diuji ku Allah, dijejel ku Allah. Ku cara naon? Dimaotkeun ayeuna istri anu tercinta, istri soleha, istri tercintanya baginda Nabi nyaeta Siti Khadijatul Kubra. Bapak ari Siti Khadijah solehah henteu? Ari Siti Khadijah bager henteu? Ari Siti Khadijah geulis henteu? Ari Siti Khadijah loba pamenta ka salaki henteu? Ayeuna ieu urang akurkeun jeung pamajikan bapak-bapak di dieu di Ciporai parigi. Ari istri bojo bapak-bapak geulis henteu? Saat ngomong henteu sah? Istri bapak sok loba pamenta henteu? Loba. Ari istri bapak solehah henteu? Istri bapak ayeuna sok jamanun ngaluarkeun jurus bimoli bibir monyong 17 cm lamun salatu kali pakai duit henteu? Oh sok. Nah punya sampai jauh jadi si tahun ini kan. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Siti Khadijah perempuan yang solehah. Tulisna kawanti-wanti endana kabina-bina kajaluk alun-alun kakoncara kajana pria. Gini-gini tingkah perak lempang nasi kertip irungna kuhung-kuhungan.
taap naranca meterangan pipina katumirian gadona kawas gadona sapotong cangkeng ngalir cangkeng papating lamun lempang ceplok cendol Siti Khadijah jabat gelis jabat bagel. Pupuslah meninggallah Siti Khadijah, Rasul amat sangat kehilangan. Allah Bapak, jadi Bapak, mun ojong Bapak pek pupus, kira-kira jerik moal, sedih moal, pasti bakal sedih. Laras deh, kalau mau jadi pamajikannya kaburang, Mama, kenapa Mama pulang Mama? Kenapa Mama tinggalkan saya? Itu kan bapak turanana Noel akan uing mababak gantina kongsiun ai ceuk eta lalaki nu ceurik teh mana sudah teh Mama padahal mana amit aya lalaki kitu di dieu aya amit ibu aya ibu-ibu aya ibu-ibu aya ibunya teh kasalaki ibunya kasalaki itu amit siapa aja. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Siti Khadijah meninggal, Rasul bersedih. Yang kedua, ditinggalkan oleh siapa? Abu Thalib, seorang uwa paman tercinta yang membela Rasul ketika Rasul berjuang berkumpul darah. Maka Abu Thalib adalah orang yang paling depan membela Rasul. Padahal Abu Thalib teu iman ka Allah jeung ka Rasul, teu iman Abu Thalib. Tapi Abu Thalib beliau membela Rasul, beliau senantiasa menjaga Rasul daripada cengkraman, tipu daya, perbuatan zalim, aniaya orang-orang kafir. Tadi dia kudu aya ngan saur ulama saur keterangan ke akhir zaman bakal aya jika Abu Thalib ai ka Masjid Matara ngaji Matara tapi giliran kiai teu boga duit sok diberi duit. Amin gitu. Aya boleh caurai modal gitu. Ka Masjid Matara, ngaji Matara, tapi ketika kiai aya nu ngancam, ketika kiai aya nu rek ngabunuh, maka eta preman paling depan menjaga kiai yang ulama. Teu jauh jiga Abu Thalib, mana Abu Thalib sanes preman. Teu iman ka Allah, tapi membela Rasulullah mati-matian. Rasul nangis ketika Abu Thalib meninggal dunia. Ya Allah, ya Abu Thalib buah kaula, pembela kaula, nu senantiasa ada, senantiasa berjuang di hadapan kaula, mengibarkan bendera agama. Ya Allah, meninggal dunia. Akhirnya Abu Thalib matras dirinya mencari suaka, milarian dukungan. Tamana Abu Thalib milarian dukungan ke tanah Taif. Angkat Rasul karena memang di Taif seueur saderekna seueur ayeuna buyut-buyut Rasulullah di golongan Bani Hashim. Sugan we menang dukungan cenah di ditu di mana? Di mana? Di tanah Taif. Angkat ka Taif. Allah ya Rabbana ya Karim. Ketika Rasul mengajak berdakwah supaya masuk Islam, nu aya Rasul di babetan ku botol sing salabar, nu ku beling kubatu Rasul di Baledogan sampai ada gamis Rasul berlumuran darah ketika beliau mengibarkan bendera Islam di Taif. Demi malaikat Jibril turun dalam dunia. Ya Rasulullah, lamun Gusti ngawidian ka kaula, ieu gunung Uhud bakal ditumplekeun, diturunkeun, ditindihkeun ka eta warga Taif ku sabab ngahina anjeun model kitu. Kumaha saur Rasul, ya Jibril, tidak mesti seperti itu. Tasawios yang jelas abdi hanya berharap dan berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, pamudah-mudahan ayeuna atuh teu iman ka kami budak-budakna, bapak-bapakna teu iman ka kami aki-akina. Mudah-mudahan 20 tahun yang akan datang budak-budakna, incu-incuna iman ka kaula, iman ka Allah Subhanahu. Beda jeung mubalig ayeuna, laras datang ayeuna ke tempat nu dituju, rokokna aya, rokokna aya, di kopian ongkoh itu terus tuh di dometan, di duitan, ada itu bagar kumaha si orang yang paling sedekahna sing dibalas ku Allah
kalawan balasan berlipat ganda. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Didinya Rasul titoi dari Mekah. Ketika ke Mekah, Rasul semakin tertindas. Akhirnya jawabanana dipanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah dengan peristiwa Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul didinya nuju omong dina sapali riwayat ya di bumi na ayeuna istri tercinta Ummi Hani. Rasulullah sapali riwayat nuju omong ayeuna di Masjidil Haram dekat yang namanya sumur Jam-Jam. Tiba-tiba Rasul dijemput ku malaikat Jibril, dijemput ku malaikat Israfil. Tadi dimeninggalkan ku Pak Ustaz sampai dadanya dibelah, dibersihan, diasian ku keimanan keislaman, dipersiapkan, ia ngabupaskan. Kenapa Rasul sadatan Isra jeung Mi'raj saja tidu uji ku Allah bungkusna Abu Thalib sareng Siti Khadijah. Oge Rasul dipersiapkan, dibersihkan heula manahna. Oge urang kan sok kitu nya. Rek sholat wudu ayo wudu naon tujuanana beberes sholat babarengan rek sholat wudu arek ngaji arek sawah aduh meninggal arek sawah wudu lah aya sawah wudu ada aya arek ngarit telah ngegepan majikan wudu laki heula abdi mah ustaz cenah wudu deula wudu arek sareng wudu budang sareng wudu arek modal wudu deui ari lalaki mah datang deui atunya Allahumma shalli wa sallim wa barik panganten anyar wudu heula lain wudu deula ieu mah rek sareng nu aya kalakaki heula arek sareng lain wudu heula nu aya salapina neangan no bebek pamajikan neangan jamu sari rapet dikocek-kocek jam 1 ku pamajikan dengan salam nikeun ari no bebek diinum kudu jadi pamajikan ari jamu sari rapet diinum kudu jadi salakina. Apa yang terjadi? Yang terjadi salakina nepi ka isu bisa gini luhur hanam rapet kabeh efek ayeuna nu ngaranna jamu sari rapet kumaha pamajikanana tuh bisa gerak-gerak ada efek no bebek bener. Ini Rasul mencontohkan sebelum Rasul berangkat di Isra sedang di Mi'raj Rasul teh dibersihan heula urang ge sami manah urang kedah dibersihan ulah nepi ka urang rek ibadah rek salat mayun ka Allah pek urang dina kaayaan hate urang pinuh ku kotoran teu kaum ningali batur maju sirik terus batur ayeuna kabeli motor kalakah ayeuna haluhung manehna batur ayeuna kabeli parabola kalakah ngadadak manehna lieur jadi we meuli parame supaya kitu aya nepi ka dibawa ka rumah sakit ngadeng di rumah sakit tetanggana nu ajar kabeli motor kabeli mobil ngadengin ku manehna di rumah sakit aya informasi langsung modal di rumah sakit. Amin amin alhamdulillah itu mana bersihkan penyakit hati sifat sirik pidik aniaya ka diri batur kuncina mun urang ibadah hayang diterima ku Gusti Allah Subhanahu. Ketika Rasul ini beres dibersihan didinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siap berangkat. Kendaraan apa yang disediakan? Buruk. Kenapa disebut buruk? Buruk teh dimustaq dina kalimat al-barku. Naon hartosna al-barku kilat. Jadi kecepatan buruk 1000 kali lipat melebihi kecepatan kilat. Didinya kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siap berangkat. Dina Al-Qur'an diuningakeun dina surah Al-Isra dibacakeun ayat taktiku di sini kuring. Sok bacakeun deui sasaranna. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi haulahu linuriyahu min innahu huwas. Diawali kalimat subhana. Karena diawali kalimat subhana
Sampai Rasul pada angkat dibelah-belah kendaraan buruk, bahkan melintasi 18.000 alam. Jadi ieu alam teh lain alam dunia hukum. Urang anu apal alam dunia jeung alam akhirat. Aya 18.000 alam eta sakabeh alam diliwatan ku Kangjeng Rasul ketika peristiwa Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya diawali kalimat subhana. Saur man santri eta subhana teh nya eta nu disebat ayeuna ta'ajjub. Ta'ajjub aya 2, aya ta'ajjub ayeuna zati, aya ta'ajjub aradi. Naon ari ta'ajjub zati ngagunakeun ayeuna wazan ma af'ala sareng af'il bihi. Ari ta'ajjub aradi diawali ku kalimat subhana, sesuatu yang amat sangat dahsyat, sesuatu yang luar biasa, maka senantiasa diawali ku kalimat subhanallah atanapi subhanalladzi. Subhanalladzi maha suci Allah. Bapak-bapak, lamun bapak-bapak misalkan ayeuna rek ini kamona, rek ini kadaya, rek papangi jeung awewe nu geulis. Kira-kira mah sok maca subhanallah tara. Sok maca subhanallah tara. Pemuda aya pemuda aya. Aya pemuda aya. Pemuda peker leumpang aya awewe nu geulis. Bahkan eta awewe teh BMJ kata Nabi, naon cenah BMW. Apa itu BMW? B-na buahena, M-na motor, W-na weleh. Kudu kumaha cenah Ustaz Abdi? Apakah bujurna kudu di tempat lain? Ajak si abah teh kudu molotot sanes. Apan boga badan abah di bumi. Ya, Pak, mun aya awewe geulis Pak, urang naik angkot. Biar aya awewe you can select mong kamu dapat melihat kalek yang katemo. Kira-kira Pak, rek beureum rek beuntak. Arek beuntak. Ucapkan subhanallah, maha suci Allah. Allah nutos adamal makhluk anu kalintang ayeuna endahna awewe ngaranna. Ningal gunung subhanallah, ningal langit subhanallah. Uing naik mobil kaparigi Ciorang eta jalana subhanallah. Belok bola bari tanjakan deui masya Allah. Naik roda aya roda na tanjakan tereng tenteng. Sahabat atuh aya roda na tanjakan katingangku pangkung jengkol. Aya randa di Ciorang gogoatan katingangku hulung be kesatenya among hulung be bulak belok nanya subhanallah. Ya masya Allah, alam dunia kacina endahna tari di Ciorang subhanallah. Ieu teh dadamelan Allah. Peristiwa Isra Mi'raj diawali ku kalimat subhanalladzi, nandakeun ieu peristiwa bukan peristiwa biasa, peristiwa yang amat sangat dahsyat dan istimewa. Rasul didinya angkat subhanalladzi asra, diberangkatkan ku Allah lailan pada waktu malam minal Masjidil Haram di Masjidil Aqsa. Ketika Rasul berangkat di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Rasul berhenti di beberapa tempat dengan tujuan adalah litabarruk, untuk mengambil berkah. Tempat yang mana yang Rasul singgahi? Nukaiji tanah thayyibah anu disebut Madinah Al-Munawwarah. Madinah Al-Munawwarah bakal jadi tempat hijrah Kangjeng Rasul, sebab Rasul diangkat ayeuna di Isra jeung dimirajkeun sateacan Kangjeng Rasul ngalaksanakeun hijrah di Makkah ka Madinah. Salat 2 rakaat Rasul di Madinah. Atos apa taacan Madinah? Atos apa taacan? Di Madinah ayeuna disebat ayeuna mimbar Rasul. Di Madinah aya disebut Raudhah, di Madinah aya maqam Rasul. Mudah-mudahan urang biasa jarah ka maqam Rasul. Amin.
Amin. Hoyong angkat ke Mekah Madinah hoyong. Atos mayar teu acan. Sanurek ngawan. Cacak-cacak nunggus mayar ge gara-gara ku corona teh jadi gini ya. Terus mudah-mudahan we urang sentiasa angkat ke Mekah Madinah. Amin.